Bismillahirrahmanirrahim. Al jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Talil Quran wa hafidil lisan wa mut'imi zi'an wa su'imi bisahri Ramadan. Puji kali syukur urang panjatkeun kajat ilahi Rabbi nu maha gopur. Alhamdulillah dina wanci anu kiwari sonten ayeuna urang sadayana biasa muwajahah silaturahmi dina ihaplah di base campna kapena Kang Acil dina raraga reuni murang kali oi orang Indonesia sim kuring mah emot teh nuju SMA ka Pugur sareng sobat di Cibaruyut sami terakhir teh nonton tuh maju di lapang Uni nu dibubarkeun rame geuning kita tanya kantos tadi nantos mudah-mudahan silaturahmina urang di dieu perjuangan siap dari roda perjuangan bukan hanya sebatas di ormas Islam di kumpulan apapun asal berbentuk sosial itu adalah roda perjuangan. Mudah-mudahan rekan-rekan semua berkumpul bersama seluruh Indonesia, wabil khusus di Bandung, mudah-mudahan menjadi modal utama untuk turunnya ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Menjelang sahur, menjelang buka, kita cobalah ya sedikit untuk memberikan gambaran kenapa kita bahagia di bulan Ramadan. Nuju sadacan Ramadan ge itu hoyong enggal Ramadan. Nyambut datangnya bulan Ramadan. Baik di pemerintahan, di masjid, di yayasan semua, di organisasi-organisasi menyambut datangnya Ramadan. Itas Ramadan hayang geura naon? Lebaran. Monggo hoyong geura Ramadan cenah. Geus Ramadan nanyakeun Idul Fitri lila keneh, monggo hoyong Ramadan. Tas eta acan, kenapa kita bahagia masuk di bulan Ramadan? Yang pertama kita coba dulu bahas bahwa di bulan Ramadan itu kita melaksanakan ibadah saum. Apa itu ibadah saum? Naon cenah ari ibadah saum teh? Nu urang mah sok sering menyebutna teh puasa. Saum teh imsakun, menahan. Jadi arti saum itu adalah imsakun, menahan. Menahan dari apa saja? Imsakun mahsusun wa huwal imsaku anil akli wasurbi wal jima ala wajhi syariati. Nahan tinu barang tuang, nahan tinu ngaleut, nahan tinu sapatemon ala wajhi syariati sesuai dengan yang disyariatkan. Ti iraha cenah ngawitanna nahan teh ti kawit azan subuh dugi ka azan maghrib kedap deui ngan sepuh nya tuangan di lubaham keneh di masjid Allahu Akbar cik mah telag utahkeun telag so ditelag batal teu nya henteu datos di lubaham telag mun melag kumaha minum ulah batal saur cai mah di luar kumaha atuh nya wayahna wae itu gandeng maghrib kucido tuh sepuh urang mah apik pisan. Allah sudah menyiapkan surga untuk yang melaksanakan ibadah saum. Iraha cenah kumaha bet saum teh disiapkan surga ku Allah. Dina surat Al-Baqarah ayat 183 Allah Subhanahu wa taala nguningakeun auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Rek saya urang ngalaksanakeun ibadah saum teh la'allakum tattaqun diberi gelar takwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tadi disebutkeun? Nah cenah disebutkeun jalmi nu ngalaksanakeun ibadah saum bakal dijamin surga ku Allah Subhanahu wa taala. Tinggal tiasa dina surat Al-Imran ayat 133. Wasyari'u ila magfirati min rabbikum wa jannati arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Surga itu seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Urang rek saya ngalaksanakeun ibadah saum jantan jalmi anu takwa.
sedangkan surga teh surah Allah wa jannati arduha samawati wal ard, surga yang seluas langit jeung bumi, uidat lil muttaqin disadiakeun kanggo jalmi-jalmi takwa. Jadi mudah-mudahan urang rek sing ngalaksanakeun ibadah saum, urang dipasihan gelar takwa ku Allah, tos disiapkeun surga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kumaha cenah nah jalma nu takwa ngeusian surga teh sabab jalma nu takwa mah teu ngagaduhan dosa sanajan sakedik. Urang gaduh dosa teh. Aduh. Alhamdulillah syukur. Biasana sok nyebutkeun gaduh dosa teh, gaduh ulah gaduh. Loba. Ka surga moal. Di sana. Ini itu kera gelas. Jadian deui. Dit. Nya. Adit. Surga teh Ajak main. luas langit jeung bumi. Ini yang kena gelas. Kanggo naon uidat dicanangkeun, dicawiskeun kanggo jalmi nu takwa. Nah surga teh dicawiskeun kanggo jalmi nu takwa sabab jalmi nu takwa mah nu teu ngagaduhan dosa saeutik oge. Jadi di surga. Urang gaduh dosa teh. Ka surga teh. Insyaallah. Ka surga. Insyaallah. Insyaallah. Ayo nu ngawalna mah kumaha Allah. Pasrah eta mah. Aya oge nyebutkeun kieu, bae cenah Ustaz asal ka surga we. Rek ka neraka heula ge asal ka surga we. Sanu daek memang kumaha di neraka. Nya sadaya ge ali. Sim kuring kantos ngalangkung punten nya. Aya preman cocorowokan di terminal. Pedah teu sawu. Aya nu ngawartosan lah keun bae teu kuasa ge keun wae paling ge jadi cocok-cocok neraka. Memang neraka paralon. Aya nu kitu kan. Ya. Laras urang mah termasuk sim kuring seueur dosa. Dosa nu dipidamel ku urang sadaya. Tapi sing emu nya. Salah satu Ramadan itu adalah tempat untuk membersihkan dosa. Dosa yang mana? Cenah Ramadan mah ngabersihkeun dosa nu alit eta mah saur para ulama. Sedangkan di hadis mah tidak ada batas, dosa yang mana saja dibersihkeun na Ramadan. Man soma Ramadana imanan wahtisaban gufiro lahu ma taqaddama min dzanbi. Barang siapa yang melaksanakan ibadah saum di bulan Ramadan kalayan iman dan mengharap ridha Allah, ikhlas, gufiro lahu ma taqaddama min dzanbi, akan diampuni dihapunten dosa nu partos kalangkung. Dosa nu baheula teh dihapus ku Allah, dibersihan. Kan cenah syaratna Ramadana iman jeung takwa. Betul. Ramadan itu adalah amalan saum yang mutlak akan Allah terima. Sabab saum itu satu amalan susah disombongkeun. Sok keur saum naon bisa disombongkeun. Leuleus pira kudu sombong leuleus. Salat mah bisa wae rada sombong saeutiknya. Mustami saeutik al-ikhlas. Mustami rada loba waduha rada panjang. Bisa wae salat ya. Tapi saum sok naon disombongkeun. Sedekah. Sok sedekah mah kadang-kadang punten nya. Sedekah teh ikhlas. Sampai-sampai nyebutkeun ke alim disebut nama. Nami saha ulah aja hamba Allah. Bakat ku hayang ikhlas. Tapi da kadang-kadang hese tah. Ketika DKM ngumumkeun alhamdulillah tadi sonten aya nu nyumbang ka masjid 5 juta. Namina hamba Allah, DKM teh bade ulah kuliah beka saha. Nu mere kan sieun ka batur melongna. Bising DKM ninggalna kang sanes 5 juta. Cek nu gigireunana, oh ya kalau gigireunana, geuning si akang kitu 5 juta atuh jadi masjid apa. Tapi saum sok naon urang sombong. Saum itu tidak ada ibadah yang bisa disombongkan. Saum mutlak-mutlak, jadi saum itu adalah mutlak ibadah yang akan Allah terima. Ngan meureunanya saum mah nu biasa kena dijagi teh gugurna pahala saum. Kunaon cenah saum bisa gugur pahalana? Minal lagwi waropasi, ku ucapan nu kotor sareng perbuatan nu sia-sia. Tapi di mana satu saat kurang ternyata nyarios rada teu pararuku berbuat sia-sia pahala saum urang berguguran. Tapi tong hariwang deh Ramadan mah dijamin ku Rasul sok akhir Ramadan keluarkan zakat fitrah. Nu zakat fitrah itu salah satu fungsina tuhrotan li nafsihi wa tuhrotan li so'in. Zakat fitrah mengebersihkan diri, zakat fitrah tuhrotan li nafsihi oge tuhrotan li so'ini
Zakat fitrah teh ngabersihkeun ibadah saum minal lagwi warofasi tina perbuatan sia-sia sang anu kotor. Jadi insyaallah saum mah mutlak ibadah nu bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan saum urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sehingga jaminan bukan hanya sebatas Allah akan menyiapkan surga bagi orang yang ibadah saum, tapi justru surga nu merindukan urang. Sok cobi kapupur aya lagu Iwan Fals nya nu rindu ka kekasih nuju SMA sih kuring teh teh ku menanti seorang kekasihnya mun telepat mah aya tah ngarinukeun artina punten lamun urang rindu itu teh ingin bertemu suami ibu-ibu damal tebih nya istrina teh rindu nelpon nge-WA video call pek teh salatina teh dongkap teh ngadadak teh ngetrok ke panto assalamualaikum istina teh apaleun nu dongkap teh sarogena muka panto cik ngambek moal kusabab datangna teu wawartos heula ngambek moal nya moal paling oge jol cilamay geus no kitu bari jol gabrung kitu naon tak ternyata orang yang melaksanakan ibadah saum bukan hanya disiapkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala, justru surga merindukan orang-orang yang ibadah saum. Surah Rasul nguningakeun al jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Surga itu merindukan 4 kelompok. Talil Quran wa hafidil lisan wa mutimijian anu terakhirna wasoimi fi sahri Ramadan. Surga itu merindukan 4 kelompok yang salah satunya wasoimi fi sahri Ramadan. Jadi orang-orang yang melaksanakan ibadah saum itu dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi pas orang bertemu sareng Allah teh surga itu berteriak dalam hadis kepada orang-orang yang beribadah saum, mohon diberikan jalan untuk memasukkan aku surga. Aku ingin cepat dimasuki oleh orang-orang yang ibadah saum. Coba beri jalan dan berikanlah jalannya melalui pintu ar-Rayyah. Jadi orang-orang yang melaksanakan ibadah saum khusus masuk surga Allah melalui pintu ar-Rayyah. Nukatiluna bahwa orang yang melaksanakan ibadah saum itu ada tazkirah dari Allah. Tazkirahnya apa? Tazkirahnya bahwa orang yang melaksanakan ibadah saum itu diberitahuan ke Allah Subhanahu wa taala bahwa apapun yang ada pada diri kamu mutlak bukan milik kamu, itu hanya aku titipkan, sebetulnya milikku, milik Allah. Punten urang gaduh artos segala artos balanja ya. Balanja baju teh seueur. Nya. Cek tetangga teh eta meuli baju meuli loba teuing jeung geus balanja urang jawabna kumaha? Pasti menjawab duit-duit urang. Bala balanja nu urang baju karasak nu urang laras teh. Nya. Bapak-bapak jeung istrina jalan-jalan di kaleng anu nyebutkeun eta di pulang kaleng sagala ngajawabna kumaha? Pamajikan. Ai. Rea protes. Tapi ketika saum urang muka kulkas apal aya seger. Jeruk aya dicukut ke urang cek Allah teu kenging imsak ditangkeun teu kenging ulah kalepasan keur saum tiasa teu ka Allah ya Allah pamajikan abdi meuni dicaret tiasa teu moal. Artinya mutlak pada hari itu kita sedang diberikan teguran ku Allah Subhanahu wa taala. Rasa-rasanya apapun yang ada dalam diri kita seolah-olah ngarasa teh urang bojo kadang-kadang nu urang rarasaeun teh para kade nu Allah. Ketika Allah menentukan sesuatu kepada istri urang ulah ditolak. Suami ibu-ibu nu Allah nya matak cek Allah ka suami sok cenah menikah teh masna wasulasa waru ba'a biasa teh ibu-ibu nyari ulah Pak kade eta nu Allah cek Allah pek rek nikah deui mah 2 3 4 nya ulah dicari ibu-ibu da suami ibu-ibu teh nu Allah eta ngan moal suami ibu-ibu mah insyaallah bala lagu bisa di jalanan bala lagu tah hartosna bentar 3 perkara ini menjadi modal utama bagi kita ketika kita betul-betul merindukan untuk melaksanakan ibadah saum. Yang pertama kita akan diberikan disiapkan surga ku Allah.
Yang ketiga, kita akan diampuni dosa. Adanya Cacan. Tacan nu katiluna urang ditegur ku Allah Subhanahu wa taala bahwa hal ini bukan milik kita tapi milik Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita korbankan, apa yang kita perjuangkan, sekecil apapun yang kita keluarkan, itu akan menjadi modal utama turunnya ridho Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kebahagiaan kepada kita semua dengan disambut oleh surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terakhir punten nya. Ketika rengse ngalaksanakeun ibadah saum, urang tengke Idul Fitri. Kembali kepada fitrah. Aya dua hartos eta teh. Aya kembali kepada fitrah, aya oge kembali kepada iftar buka. Sehingga kalau kita akan berangkat urang bari angkat ka lapangan salat Idul Fitri itu disunatkeun barang tuang heula. Teu kengeng nuju kosong dan disebutna ge Idul Fitri. Bisa cenah abdi mah teu barang tuang, cikopi nya sarua keneh we nu penting mah henteu, nu penting kalebetna. Aya oge kembali Idul Fitri kembali fitrah. Kembali kepada kesucian sehingga mohon maaf suka ada yang sebetulnya tidak jadi masalah, cuman kurang pas. Ketika masuk Ramadan, Rasul itu saling mendoakan. Ya, sanes lihapunta. Kumaha cenah musri hapunna teh jangan berkawis. Ngan biasa Rasulullah saling mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum. Boleh dijawab taqabbalallahu minna wa minkum, boleh dijawab juga amin. Jeung lamun keur silih hapunten ulah mabata tanya tos we sami-sami we kitu. Ulah dugi ka istri nyungkeun dihapun ka caroge, Pak hapuntennya mama teh seueur kalapatan ka bapa. Ke mah naon wae taulah kitu. Nakah yang detail. Kata napi caroge nama bapak teh kuntanya seueur pisan kalapatan naon. Keulapa. Naon wae Pak? Tak ulah. Kana moal beres. Pasea. Tos we nya sami-sami silih hapunten. Mudah-mudahan urang sadayana saum urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, ibadah-ibadah yang lain di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan langkah di bulan Ramadan menjadikan pendidikan bagi kita untuk salah satunya pendidikan yang akan menjadikan sangat peka terhadap rasa sosial kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui orang-orang yang ada di bawah kita. Kan orang keur saum teh laparnya leuleus kakarabekan nyeri tah nu lapar ge kitu. Mudah-mudahan rasa sosial kita lebih tinggi. Dan terakhir tadi mudah-mudahan peneguran dari Allah Subhanahu wa taala bahwa kita ini hanya dititipi oleh Allah. Allah pada hari ini bulan Ramadan menegur untuk ingat bahwa ini milik Allah. Dan mudah-mudahan ketika rengse Ramadan kita mengingatkan milik Allah Subhanahu wa taala, laksanakan di jalan yang Allah ridhoi. Bukan hanya kamu plase saja. Punten sok aya mobil dituliskan 100% milik Allah sok aya. Ari tetangga gering, Kang namun aduh punten dianggo ongkos 100% milik Allah. Nya, urang mah ulah walaupun tidak ada tulisan 100% milik Allah, jika orang lain memerlukan pertolongan kita, jadilah kita orang yang terbaik di hadapan Allah. Punten nya, jalan yang terbaik di hadapan Allah teh bukan sok rajin tahajud hungkul, rajin sedekah hungkul bukan. Tapi orang yang terbaik khairun nas yanfa'uhu linnas. Orang yang terbaik itu adalah orang yang bisa memberikan manfaat bagi orang lain. Urang cicing di mana wae, jadikan manfaat bagi orang lain. Nya. Bapak-bapak, lah Pak Kades, Pak RW alhamdulillah ada, Pak RT aya. Jadi Pak RT, jadi Pak RW, jadi Pak Kades, jadilah manfaat bagi orang lainnya. Tarasa. Bapak-bapak aya di OI, bapak-bapak aya di mana saja, jadikan komunitas apapun menjadikan modal utama yang terbaik diri kita di sisi Allah, karena orang lain bisa menerima manfaat dari kita dalam gerakan atau program-program apapun. Mudah-mudahan kita menjadi sok sanaos punten beden wadahnya, aya nu wadahna di pemerintahan, aya wadahna di ormas Islam, aya wadahna di kumpulan-kumpulan seperti OI dan sebagainya. Tapi usahakan jadilah di antaranya kita menjadi orang yang terbaik. Dengan cara apa? Beri manfaat bagi orang lain dan orang lain merasa bahagia karena adanya kita dapat manfaat dari keberadaan kita semua. Itu saja mungkin yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan sekali lagi kita berkumpulnya di sini jadi bukti di hadapan Allah Subhanahu wa taala
bahwa kita telah membuktikan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan saum kita dibersihkan dosa orang tur, dihapun segala dosa perusahaan tur, ditempatkan di tempat yang mulia. Kelak di dunia kita bahagia, kelak di akhirat pun kita lebih bahagia insyaallah dengan surga yang dicita-citakan. Amin. Kita berdoa sebelum buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal junami wa min syai'il asqam. Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan muttaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi